dulur-dulur wilujeng sumping dari podcast karasep orang. Poe iya orang rek ngobrolkeun rupa-rupa anu menarik anu pasti matak buta ngadengekeun. Jadi, untuk kudu lila deui hayu urang mimitian. A few moments later. Hatur nuhun Prof, tos nyempatkeun waktuna datang ka dieu. Prof, tasa dijelaskeun widang panulangtikan anu Prof tekuni. Kula nalungtik fisika material, utamina sifat listrik jeung magnetik. Dina material anyar pikeun narojong kamajuan teknologi. Naon alasanna milih widang ieu Prof? Sabab materialna boga peran gede dina pemekaran teknologi ku ngartos struktur jeung sifatna. Urang tiasa nyiptakeun piranti anu leuwih efisien. Panemuan naon anu ayana diprioritaskeun? Material superkonduktor suhu luhur anu potensial pisan pikeun efisiensi energi. Prof, tantangan anu mindangkeun ditemui naon? Kebutuhan alat presisi anu mahal sarta proses panalungtikanna anu panjang. Kumaha ngungkulanana? Ku gawe bareng laboratorium internasional sarta ngagunakeun simulasi komputer samemeh eksperimen. Aya nasihat kanggo siswa Prof? Kuatkeun dasar matematikana, rutin latihan sareng tetep panasaranna. Hatur nuhun Prof. Sami-sami mugi aya manfaatna. Alhamdulillah obrolan orang dina episode ieu parantos rengse. Hatur nuhun pisan parantos ngadengekeun nepi ka akhir. Mugi aya manfaatna keur dulur-dulur sadayan. Sing tepang deui dina episode salajengna. Sareng wilujeng tepang deui. Prof, Sami-sami mugina sigam.